Nah, apa lu buat? Kumaha itu nu ngajual motor teh ngomong euweuh minusan. Standarkeun teh paeh mesin teh. Lampu hirup wae. Aing mah ieu mah euy. Dibohongan ku budak leutik. Telepon ku aing teh. Oh. Gimana mana ieu? Kumaha ngajual motor teh balik ngomong euweuh minusan. Heuh buruan ka dieu yo. Klarifikasi coba. Lah tipu-tipuan pamali sia heuh sok gangguan ku aing dia. Minus naon ya teh Mang? Asa teh minusan teh abi mah. Heuh tingali ku maneh tah. Ini Ya, parah nih. di standarkeun pareum mesinna coba lampu urang wae euweuh saklaran. Sebelah sebelah kumaha ieu teh? Ah Mang tekan gaul geura jadi kolot teh. Mang kita geus geus kieu ieu mah. Oh nya.